teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, aya euy. Kumaha, Neng, damang? Alhamdulillah. Ya Allah. Nuju naon atuh, ngahuhulang wae, mikiran anya. Nah. Oh no. Bener euy ieu. Fuh, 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 fuh. Ya, pokokna mah. Nuju naon atuh, Neng? Nuju dadaweung we, A. Ngadaweung. Ngan ku iya tuh ngan dadaweung wae, teu aya nu ameng gitu ka dieu. Teu Bapana aya. teu uwih gitu. Encan, can Encan. uwih. Aduh. Kesempatan ini. Aya perlu naon, A? Ada, aya priyogi we. Ada tos ngajual sawah, Neng. Tadi tuh di belah wetan 5 kotak nu Mang Kosim. Oh, nya. Bara juta nya, duh pokok deui hargana mah. Geus we intina mah kieu. Ah teh bade ngalamar ka Neng. Daek teu kira-kirana? Wah, wah. Wah. Kumaha, Neng atuh? Maaf, A, teu bisa. Teu bisa nolak maksudna? Teu bisa nolak? Bisa. Emang bisa teu naon? bisa Neng mah. Teu bisa naon? Teu bisa Teu bisa lempang? nerima AA. Astagfirullahaladzim. Kumaha ieu teh maksudna? Teu bisa nerima AA, maaf. Wah, kunaon? Ah, teu nanaon. Ah, aing mah. Anu bener. Nya bener, Neng mah. Kunaon gitu alasanna, kunaon? What happened? What happened? Kunaon? Henteu, A. Neng mah moal kabobogohan, A. Nikah iraha ge moal. Aing mah. Kunaon atuh? Make gitu awewe teh. Ih, capek kumaha, salah mata apa kumaha gitu. Wak wek wuk, wak wek wuk, wak wek wuk, hu, wak wek wuk, hu, hu, hu. Ah, teh kunaon? Ah, henteu atuh kunaon? Bener Neng teh, embung teh. Nolak, nolak. Nya, nolak, nolak. Aing salah jeung kumaha mah ieu. Duh, kumaha ieu atuh? Bener serius ditolak? Nya, serius, A. Entos ah. Ah, bener teh. Nya. Pus. Eh, A, naonan? Ah, henteu teu nanaonan. Bener eta serius? Gitu. Nya, serius ah. Nya, aing mah euy ditolak teh. Entos Bener? we, entos we. Aing diusir. Bener? Nya. Duh, aing mah. Bener ya teh? Nya. Nyantos atuh lah. Aing teu bisa maksa. Kumaha kumaha deui atuh. Nyantos atuh nya, mere pamit. Nya. Dukuna sih aing mah yeuh. Enggak kan gondrong. Mudah-mudahan we tolak batur gaul. Wah, pasti. Aing mah geus geus feeling, pasti da budak ditolak. Bro. Yakin. Wah, tah geuning biji ya. Jelema karena naon di dinya atuh teh tadi can robah-robah. Masih yang sukses. Hah? Aing ngopi keneh. Naon? Dua gelas aing nyeduh ieu. Duh, aing mah bahagia ieu rumah mana bahagia. Bahagia nih sia katempuan sama bagol. Rumah aing. Itu mewek. Aing euy. Teu tajong nyeri. Nyeri hate aing duh. Aing. Sia tong jeung serikeun aing atuh. Aing. Ulah salah sedih gitu atuh. Aing keur sedih teh kumaha teh boga baturan teh. Tuh alus truk sia mah. Cek aing naon lamun sia ditolak mukanya kudu botak. Ah, aing teu hayang kudu Era sia. Mah. Jambon bakal. Sia mah Gondrong sok ditolak mamawa dari partai naon teh. Gitu ate sia kieu teh jantungnya tah. Murag aing tadi leumpang ti ditu mula oge bobor nama dek teh. Geus mau-mau nu kieu we tuh. Naon eta? Yuk, ieu teh sabenarna mah. Dan sia teh jimat lain. Ah, lain jimat ieu teh. Naon atuh eta? Yuk, ah rahasia we intina mah. Pengan hanya kalah Mau rahasia. Awewe arek kumaha bogohon make susuk susuk tai ucing. Lain, Pak, ieu teh lain tai ucing ieu teh. Lain. Aisyah pan awe teh teh jelema mana lain kunti semua mau bohong bodas. Oh nya salah aing ieu mah. Siga siapa siga mau ibu-ibu mau budak leutik teh nih kamar mana numpang-numpang. Kudu kumaha atuh aing. Geus geus sarua sanasib aing. Oh, bro, aduh. Aing sanasib yeuh. Sia sanasib doang aing ge moal yakin Wah, piring aing. pasti manehna oge dah aing mah. Aing asa buka. Naon eta? Naon deui sia? Bah, sia ge saruana dieu arek ngagoreng sangu lain. Aduh aing. Wah, aing jujur aing mah tutupuin aing tadi datang ka dukun diberi jimat aing oge. Cenah mah bakalan kelepok-kelepok awewe. Heueuh, aing oge bakalan seungit da sabenerna aing segak ieu teh ngameuna teh bau. Da aing ge mun jelema waas dipikir-pikir ieu mah keur ngagoreng endog lain keur Heueuh. awewe. Amoy sia nanaonan atuh nya. Dukun sialan. Goblok da dukun heuh. Duh, Geus damai we ka aing heueuh ah. Sia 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 sia. Dik, sia coba ka itu Aing mah cobaan mangkat dah. aing ayeuna ah. Aing. Tapi sia ulah pede balik mewek awas era tah. Moal aing. Oh, sing kos nu heueuh we lah segaya we Era atuh. tah pangkat preman geus terkenal. Oh, Balik sia. mewek awas ya. Moal aing mah mewek. Mun balik. Ah, dukun palsu Oh, tuh, aing. oh, cerung. Sia he Dua eta. geus ditolak, Hei. tinggal aing ye. Bro, ulah make motor nu aing nya. Lempang we sia mah ka itu. Tong make motor lempang ka itu dah. Moal aing dah, nya lempang. Pusing dah. Bagian aing ayeuna ye. Ah, aing. Kitu salah kieu salah kudu kumaha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, Bade naon ah ka dieu? ah bade ameng kan Neng. Iya iya, mulai aing aksi ya. Pamikat awewe ya. Ya cek si Abah teh bacaan mah teh. Was wes was awe beunang ku aing kelepak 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 ngudag pikat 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 puas ya. Pake kana kamu ku aing. Dah sia. Ieu deui ku aing cekelan. Aya naon ah ka dieu? Maksud akang ieu teh hayang manggihan Neng teh hayang mugukeun. Mugukeun naon ya? Pan rencana akang ka dieu duaan hayang ka Neng, hayangnya ditolak cenah. Budak dua kuat kokosodan. Mau pangki kokosodan teh nyaho jumpalikan da budak dua aduh. Aa ka dieu teh hayang mastikeun ka Neng. Neng teh milih saha ieu? Budak dua teh pan ditolak ku Neng. Tinggal aa doang. Wah, sia. Eh, naon cenah nyolek-nyolek Neng. Teu ah iseng ya, am hayang nyolek Neng gitu ah. Ulah colak-colek ah, teresep Neng mah. Naon colak-colek? Ayeuna kumaha Neng? Neng daek teh jadi pamajikan akang ya. Entos, enggak mau. Kunaon Neng? Embung Neng mah embung. Make embung. Entos dah. Uih, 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 uih. Entos uih. Aing jadi kumaha ieu Uih. teh? Tuh ah. Aing ditolak, budak dua ditolak. Waduh, aing kudu kumaha ieu? Balik aing kumaha ieu? Pasti aing jejelek budak dua ieu. Oh no. Nya wios atuh Neng, aing Neng nolak amat ah. Bade uih ah. Aing kumaha ieu aduh. Kunaon di sia? Kunaon? Kunaon? Aing ditolak ku si Susi. Sarwana sia. Nasib jeung aing sia jomblo-jomblo keneh geuningan. Eh lah sia teh. Ah, sia. Sia teh terkenal di dieu teh preman. Heueuh we sia Pan geuningan. aing ge boga hate mah sia mah. Aduh, sia mah makana boga bebeungetan teh geura ulah sok loba gaya. Kumis tak kumis mes blank. Ajeun sia aing hate aing ye luka hate aing tah sia aing moal nu kitu ditoelkeun kudu kuat aing. Eta ditoelkeun. Oh, sarua we. Tah aing bebelaan teh buku sia. Tuh aing naon ieu ngomong ka aing tah dukun mikeun ka aing tah kalung cabe dua anu hiji jeung awena hiji jeung aing supaya sajodo. Mana buktina? Urang patungan meuli nog, sia meuli mie. Mau sanguna urang goreng sangu ieu. Cocok ieu sama Aing bung aing mah si Ningsih aing. Berarti sia datang ka dukun nya. Heeh aing ka dukun. Dukun anu mana sih ya? Bajabrik aing. Uh, sarua berarti. Dukun gebleg. Eta eta mah eta teh. Bebelaan aing ngajual kacang aing. Aing arek bisnis hui teu jadi. Kudu nyimpang ngelek ka imahna. Geus ah ge bumbuna ku aing kapalang dah ieu mah bawa balik ku aing. Beungeut siapa moal laku cek aing oge. Sia ulah ngahina ka aing goblok pan sia ge patah hati. Oh, tapi Pokoknya sarua heuh nasib. Ayeuna mah urang coba aing sia ditolak, sia ditolak, aing tolak tiluan mah teuing meureun. Teuing aing balik heula aing ngasakan kacang heula aing mah. Heula ieu kumaha urang barangkeun heula tiluan ieu. Udah, Urang udah. tempakeun. Jujur panas. Eh ka imahna ka itu panggihan. Tapi ulah lewat dukun menta deui ka dukun. Geus we urang tempuh langsung. Abregeun ka imahna hayu. Ayeuna kumaha? Hayu. Geus ieu teu penting lah aing enak mah. Dukun edan. Ayo bu lila sia ah. Bro, aing penasaran eta bebeungeutan kos kumaha nya. Hanas mah bayar mahal aing ka dukun nginjem ka tetangga. Aduh aing. Gara-garaan arek ngadekeun duit kita teu jadi. Dukun apa tukang nahaon eta mah. Tukang kubur. Nyabluk deung ngawangkong kos nu heueuh. Aing asa pernah apa eta dukun? Bebeja ka aing naon coba bebeja ka aing. Eta ieu tah jimat pangpaten-patenna cenah ka aing. Meureun sarua. Aing pernah manggih dukun eta keur nguseup selama. Keur nguseup. Geus ayeuna mah kayak masih ning sih hayu. Hayu lah. Ayo sia milu jeung aing. Sini sih ya. Sia milu jeung aing sia. Buktikeun aing mah. Oh, wow. Geus dah hayu. Assalamualaikum, punten. Neng. Neng Ningsih. Ningsih. Tah. Calik neng, calik, calik, calik. Aduh. Kumaha Ningsih? Akang ditolak, ieu ditolak, ieu ditolak sebenarnya alasanna kumaha? Amah yang alasan neng nu kuat kumaha supaya pasti. Amah teu bisa hidup tanpa neng. Kudu ieu hate teh asa nyut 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 kos nyeri huntu nyut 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 pokona mah kumaha atuh ieu teh. Kudu bukan ieu budak dua di tanah ieu anu. Apa neng mabok bancet jeung kodok? Henteu a, henteu. Oh no. Kumaha atuh? Ih si Eh ngantosan saha? Saha sih saha sih? Henteu. Hah? Henteu. Saha? Henteu a, henteu. Oh jadi kieu neng teh kalakuan teh. Singgakeun ku ka kota teh. Aduh. Kitu a lain. Naon maksudna? Astagfirullahaladzim. Aduh. Saha eta teh? Kunaon? Aduh. Sia lawan atuh. Jadi kumaha ieu teh neng? Lain kitu a, lain kitu a, lain kumaha ieu? Lain kitu a. Ari jelema-jelema tilu teh naon ieu teh anu barurik ge aya di dieu. Eh kalem dirinya kalem. Teuing a. Bahasa tah. Teuing a, ieu teh ngagoda neng wae tiluan teh, neng teh nyaho nanaon. Oh ngaranna. Didinya saha si neng? Ya calona. Aduh. Aduh. Calon naon? Calon salakina. Aduh. Piraku neng milih lalaki kos paudan kalapa kieu. Naon maksudna ngomong kitu? Emang teu. Eh budak kurik ieu budak tilu teh. Ieu calon pamajikan urang ieu. Neng. Entos a, entos, entos. Neng teu salah milih kieu. Lalaki kieu teu salah. Teu salah. Jeung aa ge alus keneh aa ieu mah aduh. Jiga gagang sodet, Neng. Eh maneh boga naon maneh teh? Aing bebelaan ngajual kebon kacang. Ah, anu kitu. Lulumpatan aing ka dukun, hujan-hujan aing ka dukun. Ih, entos ayeuna mah entos, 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 jangan debat, jangan, jangan. Jangan debat. A. A. Naon? Maafkeun neng. Ah, geura diuk dieu, geura diuk. Tos aa tong ngambek buktina selama aa di kota neng selalu setia. Jelema ieu ge ku neng ditolak. Sedangkan gantengan keneh lalaki ieu tiluan. Banyak neng milih nu pas gagang pacul gitu neng. Neng, stylist aa tingali atuh neng. Ieu mesti gagang sodet. Ah, mah kieu alus, ganteng. Heuh. Iya asa deg-degan aduh. Jantung teh. Siga berdebar siga ieu nih aduh. Neng teh bobogohan ieu. Neng ieu teh saha? Jelas saha ieu? Calon suami neng. Astagfirullah. Alhamdulillah geuningan. Heeh. Jantung aa teh siga gendang anu siga berperan teh ning aduh dak ding siga belaconok keur ngebledug aduh. Heeh aya buktina geuningan aduh alhamdulillah. Heeh. Geura usir geura neng geura eta jelema barurik kitu kan. Terus terus ka ditu ka ditu ka ditu ka ditu ka ditu ah. Mengganggu wae. Ah geus kitu geura balik geura balik. Ternyata lelaki yang membawa bunga mawar akan kalah dengan lelaki yang membawa mahar karena wanita terbukti bukan sekedar jaminan. Kau sakit. hati ini sampai nanti di saat nafasku sudah tidak berhembus lagi. Heueuh nya heueuh. Karena sungguh Neng teh teu aya buktina cinta geuningan. Bener mah jore geuna jelema tilu mah gararanteng heueuh. Nya tuh A. Heueuh, buktina ning heueuh. Serius. Cinta sampai.